Terjemahkeun tina bahasa Sunda ka bahasa Indonesia. Tos lami teu pendak. Sudah lama tidak bertemu. Betul. Sing sarehat nya. Semoga sehat ya. Betul. Tong hilap tuang heula. Jangan lupa pulang dulu. Tong hilap tuang heula. Oh, jangan lupa makan dulu. Betul. Antosan di dieu nya. Tungguin di sini ya. Betul. Tong hilap jaga kesehatan. Jangan lupa jaga kesehatan. Betul. Abdi bogoh ka anjeun. Saya suka kamu. Betul. Aya-aya wae. Ada-ada saja. Betul. Ulah hariwang. Pas. Jangan khawatir. Betul. Hayu urang angkat. Ayo kita berangkat. Betul. Sampurasun, kumaha damang? Assalamualaikum. Gimana, sehat? Betul. Wilujeng enjing, mangga calik. Selamat pagi, selamat duduk. Eh, silakan duduk. Silakan duduk. Punten, abdi bade tumaros. Permisi, saya mau bertanya. Betul. Kumaha damang sadayana? Gimana? Sehat semuanya? Betul. Hatur nuhun kana bantosanana. Terima kasih atas bantuannya. Betul. Selamat siang semua. Sakumaha Sunda maneh? Sunda.